Ulah pedang geus tangga poho keur tungkulna, ulah ngarasa geus nangtung tapi poho keur merondangna. Sing inget dunia teh muter, suku bisa jadi sirah, sirah oge bisa jadi suku. Ulah peda keur senang poho syukuran, ulah peda keur peurih kadituna jadi nyerah. Hirup masa lilana senang, hirup oge masa lawasna peurih. Ka nyeri ka peurih dina hirup pasti aya tungtungna, pasti aya waktu jeung ubarna. Kudu era hirup sayana sabab nu berkecukupan oke cantang tuh hirupna tenang kan bae sing gede hate dah hirup mah peda boga lalakon pait peherna nu kaalaman ulah mentak pegas hareupan sumawona nepi ka pono pamikiran angguran sing jadi guru panuntun hirup ulah sok naon ka kolong tuh tangah langit teh masih keneh lega ulah nyapirakeun kanu leutik sabab saluhur-luhurna gunung maleuwih luhur tibatan jukut